Ad, Woi, urang minta jatah euy. Ka saha? Ah, itu ka bengkel khusus. Rame bengkel lah euy. Oh, rame wae. Oh ya. Can pernah mere jatah ka urang. Oh, ayo ayo. Ayo. Habis sudah. Yuk pula dia. Eh, Bah, urang heula nya kagena. Ke lamun teu merek karek ku Abah ho. Oh, oke. Tenang. Oh, dagoan ya. Yuk. Hoi, minta jatah rek. Can menang pasen, bejakeun ka si abang ke gitu, can menang duit. Buru, Oke, itu udah udah beda ke we engke engke. Jatah jatah. Si Ojik, si Ojik. Jatah. Ojik. Wah, mana jatah? Oh, engke we engke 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 engke. Engke can menang duit, can menang pasen, engke we, Oh, engke. awasnya. Oh, beda Ojik.